Pamirsa sadaya, wilujeng tepang deui dina acara Gentra Kahuripan. Pamugi pamirsa aya dina kaayaan sehat. Pamirsa, panyuhun sim abdi tepangan Gentra Kahuripan dina dinten ieu, pamirsa aya dina panangtayungan Gusti Anu Maha Agung. Hal kiamat anu janten paguneman dina Gentra Kahuripan dinten ieu mangrupikeun patarosan ti sababaraha pamirsa. Namung sateacan urang dugi kana paguneman eta, hayu urang tampi heula pidangan lagu rohani anu bade didugikeun ku grup Gentra Kaheman. Mangga nyanggakeun. Butuh mantan.
Pamirsa sadaya, pamugi pidangan anu parantos katapi tadi tiasa ngajajabkeun urang kana paguneman gentra kahuripan dinten ayeuna. Mangga tuh urang tetangan narasumber urang Pak Pur sareng Pak Samsudin nyarengan Pak Pur mangga linggih Pak. Biasa diaho. Oh, hatur nuhun. Mohon, Pak Tali sareng anu tartak tadi parantos disanggemkeun ku abdi ti payun, Pak. Mohon. Kanggo gentra kahuripan dinten ayeuna badhe ngawaler aya sababaraha patarosan ti pamirsa anu di dugikeun ka gentra kahuripan. Mohon. Salah sawiasna ieu patarosan numutkeun pamirsa naha Gusti Yesus teh ngawartosan iraha kiamat teh Pak. Mohon. Patarosan saya dah panginten supados urang teu betah teuing jadi alam dunya urang kerasa sayagi ya. Betere uih. Panginten kumargi urang ningal dunya sakieu panginten harenghengna janten betahkeun teuing. Betahkeun teuing leres tantos. Di antawisna cobi orang tinggal geradina Matius pasal 24 tangtos ia didugikan ku Gusti Yesus Kristus telami satu acan Gusti Yesus nandangan kesangsaraan. Tangtos ia sadayana saleresna pasal ia sareng pasal 25 tiasa disanggemkeun ia mangrupi piunjuk piwulang Gusti Yesus Kristus patali sareng akhir zaman kalebet kiamah teh cobi gara orang tinggal sapali wae kumargi teh aya waktosna panginten ku ini aos sadayana mah ayat 4 dugikeun ka ayat 8 cobi pangaoskeun waler Yesus maraneh sing iatna ulah beunang kaperdaya sabab engke bakal loba anu ngaku-ngaku kami Kristus juru salamet loba nu bakal katipu maraneh bakal ngadenge durderna perang di nu deukeut ngadenge beja-beja perang di nujarauh. Tapi ulah sarieun, pasti eta teh baris kajadian. Tapi lain hartina geus kiamat. Bangsa-bangsa silih perangan, nagara-nagara silih tarajang, bala kalaparan jeung lini di mana-mana. Eta kabeh kajadian kakarak ngamimitianana ibarat mimiti nyalingitna kanyeri nurek ngajuru. Tah. Kitu sorna janten sapertos anu bade ngababarkeun kan panginten aya kanyeri heula hati mules-mules sawitan nyalingitna saurna anu bade ngababarkeun tah ieu oge patali sareng durderna perang patali bangsa sareng bangsa marumusuhan patali sareng bahaya kalaparan patali sareng lini eta mung tanda-tanda anu bakal mayunan sadayana bakal kajantenan saurna janten panginten ku emutan ayeuna kumargi teknologi jeung sagarupi ieu kahirupan bakal langkung sae emutanana tapi saur pangandika Gusti sanes kitu bakal seueur ka repot bakal seueur ka sesah tiasa janten ayeuna kiwari ieu penduduk dunya tos 7 miliar langkung. 7 miliar 150 juta. Eta jalmi sadaya. Eta jalmi sadaya. sadunya gitu. Tah tiasa janten hiji waktos perang teh sanes sepedah merebutkeun minyak sapertos ka pungkur, tiasa janten merebutkeun cai. Oh. Nah, tiasa janten. Cai nu bersih panginten. Kirang ngaleut oge panginten sagarupi. Janten tiasa janten. Janten kumagi henteu katahan di seueurna jalmi tangtos hiji waktos aya hiji pacogregan anu anu ageung kapungkur pangintan perang kumargi garis batas tiasa janten ka aya perang kumargi parabu cai tiasa janten yang segala rupi panyawat yang cobi bae kapungkur urang teu ngadangu aya panyawat saperti jaman kiwari anha AIDS teh malih mah aya flu ge aya flu babi aya flu burung saurna jeung anu sanesna tah ieu didugikeun ku Gusti Yesus Kristus sadayana urang kedah atos-atos cobi teraskeun ayat 29 ayat 29 mohon moalila tisabada kabalangsakan mangsa eta panon poe bakal poe bulan henteu cahayaan
bentang-bentang rag-ragan ti langit. Kakuatan-kakuatan langit malengpar tina jalana. Teras, Pak. Geus kitu tembong di langit tanda putra manusia. Barang narenjo putra manusia sumping nitih mega di langit, tur kawasa jeung kacida agungna, jelema-jelema bakal ear sasambat. Tarompet gede bakal disadakeun. Sarta putra manusia bakal ngutus para malaikatna ka opat mada bumi, ngumpulkeun umat pilihan anjeuna ti sakuliah jagat, ti tungtung nepi ka tungtung. Tah, saurna kitu sanes. Ieu patali sareng tanda alam. Mohon. Bakal poek panon poe bulan ti cahayaan jeung sajabina sareng sagala perkawis anu bakal kaalaman eta bakal dipungkas ku sumpingna deui ka Gusti Yesus Kristus. Mun sanggemkeun di dieu putra manusia bakal sumping deui kangge kadua kalina nanti. Engke janten urang kedah sasayagi jalmi anu iman ka Gusti ke disambat ku Gusti Yesus Kristus, urang oge panginten tumungkul sembah ka mantena anu sumping deui kadua kalina engke mah dina waktos eta sadaya jalmi kerah nyembah kamantena, tapi aya dua rupi jalmi, aya anu kurido kumaha tos percanten syukur ka Gusti urang tos napi kaselametan, urang rido sembah kamantena, tapi aya nu kapaksa kumaha kitu iman tapi teu aya pilihan deui kemah bunga teh hiji-hijina jantan kapaksa tah jalmi anu kitu tangtos panginten sanes kaluginaan anu katampi. Kumargi anjeuna salami ieu alim percanten kamantana hiji waktos ti Gusti bakal sumping deui kadua kali dina mungkasan ieu jaman mungkasan ieu alam. Upami diaos langkung paos di dieu seueur tanda-tanda anu sanesna mung urang supados waspada, supados urang langkung soleh, supados urang henteu kababawa ku jaman anu nyasabkeun. Kumari jaman kiwari langkung seueur jalmi anu nebihan atanapi anu henteu ngaraos peryogi percanten ka Gusti. Nya panginten kumargi hoyong nampi panginten hal anu ditawiskeun kudunya ieu raos sana ieu katinggalna. Janten urang dipasihan pangemut ku Gusti kade ulah kamilina andeing hiji waktos anjeuna bakal lungsur deui. Malih mah waktosna pilungsureun deui memang Gusti Yesus henteu ngawartosan. Iraha-irahana mung diwartosan supados urang sasayagi. Dina kaayaan ieu supados urang unggal waktos sasayagi. Upami Gusti Allah terang pada aya kiamat, Pak. Mohon. Atu kumaha pasihan terang atuh Pak ka manusia teh gitu supados urang tiasa siap-siap. Mohon. Nya Gusti ngawartosan. Ngawartosan pan tadi ku tanda-tandana patali sareng waktosna iraha persisna memang Gusti teu ngawartosan. Cobi tinggal gradina rasul-rasul hiji dina rasul-rasul hiji ayat ka 7. Rasul-rasul hiji ayat ke 7. Mohon pangaoskeun cobi. Rasul-rasul hiji ayat 7. Mohon. Waler Yesus hal eta poe jeung waktuna rama kami anu kagungan hak ngantoskeun. Maraneh ulah harayang nyaho. Tah kitu saurna. Urang teu kenging terang-terang, teu kenging terang. Teu tiasa nawarnya banyak. Teu tiasa nawis kumargi ieu pangersaman tenang. Sapertos kitu janten patali sareng dintena urang ulah hoyong terang. Nah eta mah aya dina rahasia Gusti. Naon margina kitu? Supados nyaeta urang sasayagi unggal waktos henteu ngemutkeun ah da lila keneh cenah. Keun we heula ayeuna sing Jong-jong nanti orang penginten nganikmatan heula ieu dunya ketos nyaketan nembe orang tobat. Tapi Gusti mika hoyong orang teh soleh teh sanes pedah bade nyaketan kiamat hukul soleh saparantos percantan ka Gusti orang kedah langkung soleh kedah orang nampi berkah supados janten berkah kangge jalmi sanes kumargi upami jalmi anu soleh tangtos janten berkah kangge seueur jalmi tapi jalmi panginten anu henteu leres wa eta
panginten henteun nengtremkeun ka masyarakatna oge. Okay. Gusti mika hoyong urang unga waktos sasayagi, unga waktos urang hirup dina kaayaan ajrih ka Gusti, caket ka Gusti, patali pikiamateun dintena iraha, taunna taun sabaraha, sasihna sasih naon, tanggalna tanggal anu mana, eta saurna urang teu kedah hoyong terang. Tangtos Gusti terang, tapi henteu dipasihan terang ka urang. Kumargi supados urang langkung sasayagi teh cobi urang teraskeun gerak pasal 25 Matius, pasal 25 Matius ayat 31 cobi. 31. Sareng 32. 31 sampai 32. 25 Injil Matius pasal 25 ayat 31. Dina waktu sumpingna engke, putra manusia teh geus jadi raja, diiring ku sakabeh malaikatna seug nyalikan tahtana anu mulia. Jelema-jelema saalam dunia bakal dijagragkeun ka payuneunana, anjeuna bakal misah-misahkeun maranehna jadi dua bagian. Saperti pangangon misah-misahkeun domba ti me. Tah, saurna kitu sanes. Hiji waktos engke Gusti bakal lungsur deui. Sakumna jalmi nu aya nu kumelendang di alam dunya malih mah numutkeun bagian sanes tina pangandika Gusti sapertos tina Serat Tesalonika anu tos parupus oge bakal digugahkeun deui. Nah, sadayana bakal dijagrageun di payunan kursi pangadilan Gusti. Tah urang kada sasayagi teh kangge eta. Kumagi cobi dina paripaos Sunda saurna urang kedah sasayagi pengen nganyangka pageto. Naon hartosna tah nganyangka pageto? Kamari urang dibabarkeun panginten, urang ayeuna kumelendang, enjing urang dipundut, pageto tah. Pageto nyaeta dijagrageun di payuneun kursi pangadilan pangeran. Tah urang kada sasayagi teh kangge pageto eta. Dijagrageun sareng pangandika Gusti, ieu sadayana bakal dijagrageun di payuneun kursi pangadilan pangeran. Kumargi kitu eta nu langkung utami. Sanes patali terang waktos na iraha-irahana, tapi urang kada sasayagi upami eta sumping, upami eta tos dugi kana waktosna urang sayagi, urang tos langkung siap. Eta nu langkung utami. Ah ieu tiasa disebat Gusti Allah teh sanes teu nyaah ka manusa, tapi Gusti Allah pina hayang ninggal mana manusa anu hoyong nyembah ka Allah tanda binuh teu. Tiasa disebut disebat kitu, Pak. Tangtos Gusti nyaah. Kumargi kitu dipasihan terang. Kade ulah kamalinaan teh. Kumargi engke bakal aya pertanggal waleran. Unggal jarmi kedah nanggal walerkeun sagarupi anu dipidamelna. Kumaha hubunganna sareng Gusti? Naha iman ka Gusti? Naha taat ka Gusti? Naha satia ka Gusti? Naha nyepeng janji-janji Gusti? Gusti nyaah ka jalmi. Gusti mika asih ka jalmi. Kumargi kitu dipasihan padoman. Kumargi kitu Gusti ngebrehkeun ka asihna ngalangkungan lungsurna Gusti Yesus Kristus ka pungkur supados urang anu percantan kamantana dihampura ku Gusti. Saparantosna dihampura ku Gusti, urang tetap hirup dina kaayaan anu soleh. Supados urang jantan berkah, supados urang tiasa neraskeun wartos kabingah ieu ka jalmi sanes, sareng urang oge sasayagi hiji waktos urang kedah nanggal walerkeun sagarupi anu dipidamel ku urang. Eta piunjuk-piunjuk anu sapertos kitu sadayana mangrupi pintonan ka asih Gusti ka urang. Sanes pedah upami Gusti ka asih pasihan tanggalna, sanes eta langkung utami. Sanos urang terang tanggalna tapi kamalinaan tiasa wae hilap. Syukur jalmi anu tos nyerat dina agenda na aya jaman kiwari tos diserat oge dina HP na kaemut hilap wae anger. Sapertos anu bobo pasang weker ketabuh tilu di ngirining udang eta ngirining jongjon komitik bravo de pencet teh lah pencet bobo deui sapertos ieu teh biasana jenis anu utami sanes tanda nah tapi anu utami
paksana sanes tanggal na tapi utami kasayagian urang kasayagian sikep na pangitanya mah ieu sami sareng patarosan anu katilu sikep kumaha anu langkung pernah patali sareng dinten kiamat ya eta mohon leres patarosan saya mohon ya eta tangtos urang kedah sasayagi supados boh iraha gusti sumping tangtos urang tos siap kumargi aya 2 rupi naha urang dipundut heula ku gusti dina waktos dipundut urang bebekelan tetes seep waktosna ta urang kedah sayagi yang dina waktos dipundut bekal urang tos nyakapan kangge engke upami dijagrakeun deui dipayuneun kursi pengadilan pangeran dina waktos gusti sumping urang digugahkeun deui kasayagian kadua upami urang henteu ngalaman dipundut ku gusti gusti lungsur urang kumelendang keneh eta ge kedah sayagi raosna tangtos henteu ngalaman pupus heula. Tapi panginten langkung panginten rada siun. Siun panginten. Jalmi anu teu percantan ka Gusti tangtos siun sanes. Gumpur ningal Gusti kumargi disanggemkeun di dieu sapertos kilat di palih wetan geukeun ka ka kulon saurna kitu. Jenten sanes portos urang nonton kajantenan-kajantenan kalangkungan TV sana surak-surak urang tengiring ngaraos kumargi eta mah kehalangan eta mah aya peralatan elektronik tapi upami lungsur langsung gitu katingal ku urang ngaburinyai wah tangtos aya kagempur tapi upami jalmi-jalmi anu percantan ka Gusti tangtos eta waktos anu pibag jaun pisan faktos anu pilu ginaun pisan kumargi sagala rupi kasesah sagala rupi panyawat sagala rupi kabingung sagala rupi masalah tos rengse sadayana dina waktos Gusti lungsur tangtos urang kedah paos-paos kumargi tadi dina awasan anu tadi diawas pasal 24 halitan ayat 4 bakal aya mesias-mesias palsu anu ungkan-angkan yen anjena mesias anu ungkan-angkan yen anjena nabi anu bakal nutup mungkas ieu jaman saurna kade ulah dukikeun ka sasabkeun tapi urang langkung utami nyaluyukeun kahirupan kumargi Gusti henteu ngawartosan teh supados urang sayagi boh iraha malima seueur misil-misil di dieu sapertos misil panganten anu ngantosan picarogeunana kada sayagi boh iraha pisumpingeunana tiasa jantan telat atanapi tiasa jantan langkung enggal tibatan waktos anu tos diharep jeung sagede tapi kada sayagi pamirsa tina pagunaman ieu tiasa dicindekeun yen Gusti Yesus henteu maparin waktos anu pas kangge dinten kiamat tapi dinten kiamat pasti aya. Gusti Yesus mung maparin totonden atanapi tanda. Urang kedah waspaos, urang kedah jagi-jagi. Iraha wae Gusti Yesus sumping urang kedah tos siap. Hatur nuhun kangge patarosan pamirsa anu parantos didugikeun. Bilih masih keneh aya patarosan mangga dugikeun patarosan ka nomor SMS anu aya dina layar kaca pamirsa. Program Genta Kaharipan oge tiasa ditonton dina program YouTube alamatna di www.mekarasih.org. Hatur nuhun kangge perhatosan pamirsa, mangga urang ngadoa kanggo mungkas acara dinten ieu. Mangga Pak Samsudin ngadoa, Pak. Mohon. Mangga. Gusti Rama anu linggih di sawarga abdi sadaya muji syukur karena panyerangan Gusti Yesus Kristus ka asih Gusti Yesus Kristus nyerangan ieu acara. Abdi nyengakeun abdi sadaya oge sadaya pamirsa anu nuju nonton Gusti berkahan sadayana ku kawasa roh Allah anu nyarengan. Hatur nuhun Gusti, hatur nuhun. Dilebet asmaning Gusti Almasih anu ku abdi sembah dipuja siang kalian wengina. Amin. Hatur nuhun Papu, hatur nuhun tim Gentra Kaheman sareng Pak Samsudin anu parantos sami-sami.
jalmanu tos percaya nu tos nampi nugraha Gusti meme ajal mapakan urang tos manggi jalan kaselamatan. Masih nyari tak